eueuh deui pang sabar-sabarna tukang nguseup. Oh, deuleukeun ku teteh. Lung. Habis berbatang-batang ikan belum anjay. Lamun diri acan dusun. Saya miheulan-miheulan wae, aneh aing mah. Lamun diri geus nyumpunan sadaya kewajiban. Begitu diajak, ayo hareupeun salaki mah, nyi sare yuk, gawe ngajakan sare. Indit we ka dapur salaki, kumaha ceuk pamajikan hatina, Abang Thoyib, Abang Thoyib, bungah diajak ku salaki teh sebenarnya mah ngan gede ka is, matak awewe malah mun diajak hese hurung, ngan lamun geus hurung hese parem. Beda jeung lalaki, aya lalaki malah mun keur hayang babari nangtung. Ngan lamun geus nangtung teh tereh diukna teh atuh geus cicidu mah peh koyoyot be. Kacida maneh jeung kabina-bina koret jaga ke kaduhung bisi hanjakal bari tong kapaksa mumpung aya bari tong kapaksa mumpung boga teu kawa COD meuni gaya-gaya teu kawa COD meuni gaya ulah loba gaya-gaya. Bareng arek moal ulah loba gaya-gaya. Suamimu kerja siang malam banting tulang dibanting-bantingkeun. Melaan naon coba? Melaan kacang. Nya. Matak lamun salaki saminggu teu magih kacang. Lieur. Tapi lamun salaki loba teuing ngadahar kacang mencret. Kiwari mah kiai loba bikang gegeliseun kapan? Gitu. Ai make up nyaah, ai wudu teu nyaah gitu. Matak loba beungeut, ai beungeut Korea, ai cokor-cokor Afrika. Gara-gara rambut itu hari-hari ku cemburu. Oh, aku takut gara-gara rambut itu hari-hari ku terganggu. Oh, engkau bohong. Hehe. Ngajedog lain sok poho. Urang Ciburial. Ih, kita ngajedig. Teu kolot, teu budak, teu lalaki, teu bikang. Saha jalma anu nuturkeun laku lampah akhlak Kanjeng Nabi. Maka jalma teh bakal pinuh ku rahmat Allah nu kahiji dipika cinta ku Allah, anu kadua dihampura dosa. Hoyong dipika cinta, hoyong dihampura. Yuk tuturkeun Kanjeng Nabi. Siap. Sebab saur Kanjeng Nabi ogenan adibu auladakum ala salasi khisolin hubbi nabiyikum wa hubbi ahli baitihi wa qiraatul Qur'an. Didik anak-anak aranjeun kabeh, anak urang, saya, Anda, kamu, kita semua memiliki kewajiban untuk mendidik anak-anak kita agar mereka pun mencintai Rasul. Karena ketika anak kita mencintai Rasulullah, maka akhlak mereka dan perilaku mereka akan merujuk kepada panutannya. Siapa panutan kita? Anak kita. Tidak mungkin mengambil panutan yang baik kalau kita tidak menunjukkan dan memberi contoh yang baik. Betul?
sanajan urang kolota nyah nyeh nyoh be nyeh nyeh kadinya ka anak ari kalakuan urang teu ecereug mah nempel moal tidak Rosalinda karena teladan itu lebih tajam daripada ucapan. Sakali deui teladan itu lebih tajam daripada ucapan. Teteh ngacebrek bae ge ngomong ai kalakuan teteh teu ecereug mah betul mantak sekut keneh kalakuan daripada ucapan betul tah ku kitu nah ajarkeun ka anak naon kalakuan urang teh jadi edukasi jadi pelajaran ke anak kartos minimalnya eta horeng nginum-nginum ge diatur ku Islam dicontohan ku Kanjeng Nabi saha jalma nu nginum kawas kieu ye atuh contoh esih ieu mah ayo haus-haus kumaha contoh ieu mah bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah bismillah alhamdulillah bismillah alhamdulillah tak eta nginum kitu teteh bismillah alhamdulillah bismillah alhamdulillah bismillah alhamdulillah satungtung cai aya dina beuteung urang satungtung cai aya dina awak urang maka urang bakal diraksa ku Allah tina pamaksiatan hate urang diraksa ku Allah tina gairah hasrat hayang maksiat ka Allah dijaga ku Allah mata he entin yoyoh entin mimin nginum teh lain lak lain atuh heueuh ieu mah nginum jeung nu kasetanan tungtuna pan kaselek teteh ari geus kaselek kumaha coba atuh heueuh ngaran kaselek cai da angger kabesekan menyeri ti koronya abang toyib abang toyib gara-gara naon tah kaselek contohan ka budak siap sumawona ulah nginum bari nang tuh ajarkeun supaya anak-anak urang cinta ka Kanjeng Nabi. Nu kadua ajarkeun anak-anak urang supaya cinta ka ahlul baitna Kanjeng Nabi. Ajarkeun ka anak-anak urang supaya mereka pun mencintai dzurriyyahnya Nabi. Jangan sampai kita mengharapkan syafaatnya tapi terhadap dzurriyyahnya kita mencaci, memaki, membenci. Rek make beungeut nu mana engke urang lamun pendak jeung Kanjeng Nabi. Betul? Urusan si eta rek dzurriyyah Nabi atawa lain urusan manehna jeung Allah. Nu penting urang teu kotor hat. Sakali deui, nu penting urang teu kotor. Engkau salah mencintai, engkau tidak kotori hatimu. Tapi engkau salah membenci, jangankan engkau membenci dzurriyyah Nabi, membenci umat Nabi pun engkau tetap salah. Guys, listen to me, okay? What I talking about? Tonight we are together. Hayu dia ngadu keder jeung aing. Gitu. Ih. Lain aya seuri tinggaleun. Batur mah geus beres eta mah karak mulai. Buah katurupan henteu. Makana teh ai kalori imah babacaan. Ih, aing mah. Cangkel. Kesel. Sing sireumon. Buat boga rasaan meureun. Budak coba neangan karungkon nih hiji. Aing mah paur eta budak. Asana ieu mah ajengan di ruqyah ge moal cager. Kudu di rukmini si eta mah. Bu, ajarkan kepada anak-anak kita untuk mencintai dzurriyyah Kanjeng siap. Makanya orang cinta itu gambaran perilakunya minimal lisannya basah membaca sholawat ke atas Nabi. Siap baca sholawat? Sanajan ti tadi ngagedeg bae ge maca sholawat. Teu naon urang maca sholawat deui. Siap?
etang-etang ngejatkeun naon, etang-etang ngejatkeun awak ameh teu cangkeul nya cenah. Kade rogima an furajulin dzukirtu indahu falam yusolli alayya. Rugi jalma ongkoh ngadenge Kanjeng Nabi disebut tapi teu maca sholawat, rugi. Saking rugi na manehna balangsak di dunia, balangsak di akhirat. Matak supaya orang teu balangsak hirup ulah bersin baca sholawat gitu teh gitu. Siap baca sholawat siap. tolong yang bawa HP dihurungin naon atuh. Karena ini suasananya dikelilingi oleh gedung, tolong kecilkan bassnya. Iya, bass. Oke, thank you. Kopina aya, kopi aya, rokona aya. Aing mah kopi mah aya, rokok mah eueuh. Ayanya, sip. Lantaran ieu acara Pak Haji Ano moal sukses lamun teu dibantuan ku tukang sound system. Betul? Atuh bieu Habib bogorowokan atuh teu make anu kitu mah pegat ti korobatur. Nya, mantap. Ulah nyapirakeun profesi jalma. Nya ge ku urang se eta katempona tukang sound system. Eta katinggalina ku urang eta operator sound system. Buat teuing jero nama wali. Atuh wali-wali daya. Nih. Bu, hurungkeun. Atos. Sok hurungkeun. Mending dihurungkeun mending leungit. Sok hurungkeun. Nu teu nyadak HP emaknya, mama teu nyokot HP-nya. Angkat leungeun aku emak. Sok lambaikeun. Tah kikituanan. Tah gitu. Siap. Yuk, angkat ka luhur HP-na. Tuh. Ieu lampu tenda bisa teu iya, dipaehin. Mungkin enggak? Oke. Ulah panggung mah geus. Atuh lamun panggung di pareuman bongot aing teu kadolo. Atos, Bo. Yuk angkat. Saya kasih contoh ya. Kasih contoh. He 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 he. Ha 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 ha. Ho ho. Bisa? Oke, sama-sama ya. Sama-sama. 1 2 1 2 si Wawan nyeri huntu. He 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 he. Ha ha ha. Ho ho. Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina wa maulana Muhammadin adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi. Semua Allahumma wa sallim Sayyidina wa maulana Muhammadin
adada ma fi ilmillahi salatan daimatan bidawami mulkillahi he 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 yo ha tuaka he he kekasih kita Nabi Muhammad, idola kita Nabi Muhammad, dambaan kita Nabi Muhammad, pemimpin kita Nabi Muhammad. Salawat salam tetap padamu, engkaulah sang Nabi penyejuk hatiku. Betapa hasrat ingin bertemu kami semua, selalu rindu. Datanglah wahai sang kekasihku, hadirlah dalam mimpi indahku. Allahumma salli wa sallim. Kurang kompak. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Iya. Ini sudah dimatiin mic yang ini? Oh iya. Bu, mudah-mudahan nu maca sholawat jembar manah milik rizkina. Nu ngahurungkeun HP-na mudah-mudahan hirupna dicaangan ku Allah. Sehingga hirupna caang teu loba teuing nincak salah. Teu loba teuing nincak salah berarti teu loba teuing dosa. Nya. Bu, ulah waka kabeh urang nuturkeun Kanjeng Nabi. Nya. Ari bapak kunaon teu nurutan? Kunaon bieu teu nurutan? Kunaon bapak teu nurutan bieu? Doh tinggal isi emak atuh. Allahumma nepi ka beget batur gitu-gitu kan. Eleh ku si emak. Bo, urang nuturkeun Kanjeng Nabi ulah waka loba-loba. Ulah waka tilu we heula. Sabaraha? Saur Kanjeng Nabi ala adullukum ala khairi akhlaqi ahli dunya wal akhirah. Hei sahabat, daek teu anjeun ku kami dituduhkeun akhlak panghadena di antara penghuni dunia jeung penghuni akhirat. Akhlak nu pangalusna di antara ahli dunia jeung ahli akhirat. Mana? Tilu perkara. Sabaraha? Catet. Kalau orang lagi ngomong dengein. Ameh aya bawaeun bal, aya bawaeun balik. Pan teteh di imah indit ka dieu pan korban waktu, korban tenaga. Nu boga motor meuli bensin, nu teu boga mah pan lumpang nya. Encan di imah ninggalkeun gerohaneun, seseuhaneun nambuyuk, beresaneun numpra.
Ai datang ka dieu teu meunang nanaon. Rugi, betul. Matak sing aya bawaeun balik. Bawaan nanon los sendal batur tuh bawaan. Atau geus cangkeul. Tunduh. Kade. Aya nu pangker eta, make ampar henteu. Syukur ai make mah. Lain kuna naon, lamun bikang diuk adek jeung taneuh itu akan sangat mempaurkan. Ibu-ibu diuk dina taneuh kade. Lamun karasa renyem ilikan. Bisi kacangna jadi toge. Aman. Aya eta lalaki sabodo moal openan. Cenah lalaki diuk dina taneuh paling ge endogna cingcalang. Iya, terima kasih telah menghurungkan. Ayo katempo teu beungeut ceedah teu da. Aya ceedah aya. Oh. Wati aya Ciwati. Iis. Ayanya nung. Cemai aya cemai. Maimunahnya atau moe maneh. 3 perkara lamun urang bisa memiliki 3 perkara. Hiji antasila man qata'aka. Jalma nu daek nyambungkeun tali silaturahmi anu eta silaturahmi teh dipegatkeun ku batur nya. Nyambungkeun silaturahmi nu pegat itu adalah ciri akhlak calon penghuni surga. Matak lamun urang ayeuna hirup sapopoe pasti aya wae pi omongeun, aya wae pi carekeun, betul. Aya wae pi hewaeun. Laras. Aya wae pi cerewedeun, betul. Matak hirup mah ulah pi omongeun. Mbak Nur. Bu, hirup mah ulah pi omongeun. Ulah ngomongkeun sakali deui. Ulah pi omongeun. Ulah ngomongkeun. Ulah pi carekeun. Ulah nyarekeun. Ulah pi carewedeun. Ulah. Naon sababna? Kita semua ini adalah manusia biasa. Al insanu mahalul khata' wan nisyan. Ari jalma mah tepatna salah jeung poho. Mun salah silih benerkeun, mun poho silih ingetan, silih bejaan. Laras kitu. Yo bareng jeung abdi, bareng sok. Ulah aya nu ngahulang. Salintuh-lintuhna lauk. Kemana nengki Salintuh-lintuhna lauk. Tetep aya tulangan. Sakuru-kuruna lauk. Tetep aya dagingan. Sabager-bagerna jalma. Tetep boga kagorengan. Sagoreng-gorengna jalma. Atulah bari melongka aing atuh nyebut gorengna. Tinggalin beureuh teh jadi baturna. Sagoreng-gorengna jalma tetep boga kaalusan. Mantap teangan kaalusan dina kagorengan batur. Teangan kaalusan kagorengan dina kaalusan diri. Tah kitu. Nempok batur ulah awas ulah nempok gorengna bae, jabatur ge boga kaalusan. Diri ulah agul ku alusna, jaboga urang kagorengan.
Dina amal hade nama urang kabeh ge hayang kanyahoan ku batur. Betul? Pelebah amal nu hade nama urang hayang kanyahoan ku batur kabeh ge. Tapi dina amal goreng nama kabeh ge bisa-bisa nyumputkeun. Saha di dieu nu teu boga aib guableg kabeh ge. Nya? Boga kabeh ge. Mantak yu urang mun salah silih benerkeun mun poho silih ingetan. Dina hirup sapopoe kita ini adalah makhluk sosial yang bersosialisasi, bergaul, bermuamalah, campur gaul, kabula kabale. Betul? Tah eta pasti teh ngaran ti soledat letah jeung ngaran urang ti keclok moal kanu jauh pasti jeung nu deukeut. Tah mantap lamun aya tumiba ka urang jalma mutuskeun silaturahmi ka urang sambungkeun sebab eta nyambungkeun silaturahmi anu geus pegat mantap dipikanya ku Allah. Mantak naon cenah ce? Mantak dipikanya ku Allah. Allah nyaaheun ka jalma nu mutus naon nu megatkeun silaturahmi. Allah nyaaheun ka jalma anu nyambungkeun silaturahmi. Teu. Matak bisi aya tatangga teu nanya ka urang ulah sarua gelokna. Aya dulur ka urang teu ranganjang ulah sarua gelokna. Ieu mah teh diajakan. Hayu milu moal ka mana? Urang ngalongok saha? Cemimin. Mimin mana? RT 3. Kumaha cek teteh? Sublak teuing. Teu hayang aing mah ai kitu si eta ieu ngalongok ka batur ge tara ka pangajian ge tara ngahiji lamun teteh geus ngomong kitu berarti teteh eueuh leuwihna urang teh teu boga leuwih. Akhlak itu akhlakul karimah itu adalah kita mampu berbuat baik kepada orang yang tidak baik. Akhlakul karimah itu adalah kita mampu bersikap sopan, bersikap santun, bersikap tenang kepada orang yang memberi keburukan. Bentar, dina konteks hadis nu sejen mah salasun man kunna fihi awahullahu fi kanafihi wa nasyara alaihi rahmatahu wa adkhalahu jannatahu man idza u'tiya syakaro wa idza qaddaro ghafaro wa idza ghadaba fataro. Tiga perkara jika seseorang memiliki ketiganya maka pertama dia akan dicintai oleh Allah, yang kedua dia akan dilindungi oleh Allah, dan yang ketiga dia akan dimasukkan ke dalam lingkungan yang penuh dengan cinta kasih sayang Allah. Ulah wakaku Allah urang dia dilindungi ku pejabat bungah henteu, dilindungi ku jalma anu eta jalma boga kadudukan bungah teu, dicintai ku jalma anu eta jalma teh boga komara boga kadudukan bungah teu. Apal si Egi? Apal ti mana? Anu sok jeung saha? Anu sok jeung Pak Dedi. Semua orang Jawa Barat tidak ada yang tidak mengenal KDM. Kenapa? Karena hari ini dia sedang naik daun. Alabatan hileud. Naik daun. Maka semua orang memiliki hasrat keinginan hayang wawuh jeung saha? Jeung KDM. Tapi tingali si Egi. Si Egi RT lain. RW lain, lurah, camat, bupati, bahkan si Egi teu RT acan, tapi deket jeung dipika cintaku, dilindungi ku, bahkan hayang batur mah ulin ka ditu ka kampung naon teh? Kampung heuh eta. Nyaho aing pokona mah eta be. Loba jalma berbondong-bondong nepi ka mekel timbel ka ditu ngahaja sugan pendak jeung KDM aya nu pendak aya nu henteu
si Egi mah hayang ulin kuayah kumaha bage tinggal solonong asup ka pakarangan, asup ka imah, bahkan milu dahar segala didinya, bahkan hiji-hijina jalma nu wanieun ngadengkek beheung KDM si Egi. Oh, eueuh nu wanieun batur mah. Si Egi mah wanieun dikitukeun tah. Naonana? Beheung KDM na. Gitu. Saking naon? Karena mereka tidak ada jarak. Si Egi ridho ka KDM, KDM ge ridho ka si Egi, tingali ku urang asa bungah nempona, bungah teh bunga. Kumaha cek teteh mun anak aing nu kitu atawa mun aing nu kitu, naon sebabna? Dicintai ku jalma nu boga kedudukan. Orang kalau sudah dicintai ku Allah rek saha nu ngaroga hala. Orang kalau sudah dilindungi ku Allah rek saha nu mere madarat. Mata kakak kahade, jaga mulutmu, jangan sampai berucap yang kotor. Engkau menghardik, mengecam ulama, sementara kita tidak tahu duduk permasalahan, sementara kita tak hampura tekop telat manggih Indo Cafe. Alhamdulillah. Naon tadi teh? Naon sih? Ngadengkek. Orang kalau sudah mendapatkan perlindungan Allah, siapa yang mampu menyakiti? Kawas urang ayeuna erek ngaroga hala si Egi, maka berhadapan dengan siapa? Berurusan dengan Egi, maka sama saja berurusan dengan KDM. Berurusan dengan kekasih Allah, maka bukan kekasihnya yang kau musuhi, tapi Allahnya yang kau musuhi. Bu, Kade, jaga lisanmu, jaga sikapmu, jangan sampai menyakiti kekasih Allah. Sementara kita tidak tahu yang mana kekasih Allah. Jauh cirian. Kopeah lain ciri kekasih Allah. Sorban lain ciri kekasih Allah. Jubah lain ciri kekasih Allah. Tuh mata aing era sabarang make nu kieu teh. Atuh hoja aya angin mah aing ngagelebar jiga Batman. Harta bukan ciri kekasih Allah. Betul? Tapi mana kekasih Allah? Mereka yang dalam hatinya aya khasyah. Aya naon cenah Bu? Aya khasyah, aya sieun. Tah, urang mah can aya rasa sieun atuh isin-isin ku Allah teh. Leres teh. Nya, kawas ece dibere BLT ku lurah. Nya. Atuh memeh ece sieun ku lurah ge atuh isin-isin ku lurah. Nah, atuh urang sok narima pamerekna, atuh bantuan lurah programna. Teu bisa urang milu digawe ka desa, jaga-jaga lingkungan. Kumaha cara ngajaga lingkungan mantuan palurah? Ulah sok micen runtah sembarangan. Jang geus datang bencana mah datang banjir rek nyalahkeun saha? Heuy. Heuy. Nya nggak lingkungan. Ulah sok micen ron. Baheula mah urang neuleum berita banjir di Jakarta beta banjir, betul? Banjir Jakarta, Tangerang, Bekasi, Cikarang, banjir. Banjir. Nyaho banjir? Atuh heuh banjir. Baheula mah urang nempo berita dina TV be. Nah kuari mah kaalaman ka unggal lembur. Ini berarti bukan alam yang tidak bersahabat. Itu karena kita manusia tidak mampu menjaga alam. Ketika kita menjaga meruksak alam, maka sama saja kita mengantarkan generasi anak cucu kita kepada sesuatu yang mereka tidak sanggup membendungnya, mereka yang tidak sanggup membawanya. Maka jangan tinggalkan air mata kepada mereka, tapi tinggalkan mata air kepada mereka. Langkah awal adalah jangan membuang sampah sembarangan. Ja urang nyaho an-nadzafatu minal iman. Kebersihan itu sebagian dari podol sero.
micen pemper sia mah kasolokan. Leuheung eta mah pemper. Eta naon? Ganjal. Eta ganjal apem. Heeh. Ih, belewer. Eta sabaraha tahun teh teruraina teh. Bisa buruk, bisa teruraina teh sabaraha tahun. Lila eta teh. Dipikeun kasolokan. Caina dipake ku urang hilir gara-gara teteh micen solokan. Micen runtah sembarangan, buang sampah sembarangan. Itu sama saja dengan mengundang bencana. Lila eta tertimbun terjadi pendangkalan, akhirnya mangbek longsor BKB hilir. Dolim teu karasa. Huy. Bentar. Teu salah Kanjeng Nabi. Yuk. Sesungguhnya ketika kita menjalankan syariat dengan benar, itu kita sama saja menjaga hidup kita. Bo, Bil, bisi can kaharti, ya korelasi, korelasi na bisi can kaharti, persambungan anak kumaha, kieu bisi can kaharti. Ternyata dina syariat agama, dina perintah Allah, aya sumber kehidupan, dina perintah Allah, aya harapan untuk menjaga hidup, bahkan gaya hidup sehat, pola hidup sehat. Ulah salah, dina salat itu adalah pola hidup sehat. Olahraga yang ajaib. Naon cenah Bu? Olahraga yang ajaib. Mana buktina? Di Amerika aya dokter ahli saraf, aya dokter ahli saraf yang bernama Fidelma Oleri. Saha Bu? Urang mana? Orang Amerika. Dia meneliti ternyata dalam susunan otak kita, di dalam struktur otak ini ada pembuluh darah kecil yang itu berfungsi untuk motorik otak, mengatur kerja otak. Tetapi demikian, pembuluh darah yang kecil itu memerlukan suplai darah dan oksigen. Maka karena posisi kepala lebih tinggi daripada jantung, maka posisi yang lebih ideal adalah kepala di bawah dan jantung di atas. Dan posisi seperti itu hanya ada di dalam sujud. Di dalam sujud. Maka ketika seorang muslim melakukan sholat dan dia sujud kepada Allah, merendahkan dirinya sebagai hamba Allah, teperduli dia beunghar, teperduli sia pejabat, teperduli sia loba ilmuna, teperduli sia boga jabatan, di harapan Allah kita hanyalah seorang hamba yang punya kelemahan. Kalaupun hari ini kita menjadi pejabat, itu hanya karena Allah memilihmu untuk mengurus hamba Allah yang lain. Betul? Maka ketika orang sujud, Allahu Akbar, tong rurusuhan teh. Sing tumanina. Eta batas 3 kali teh, eta ukuran sedang, ukuran minimal eta teh. Sedang. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi. Allahu Akbar. Tuluy calik urang teh duduk tawaru. Di antara dua sujud, Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdi wa'a. Disitulah saraf yang tersambung ke jantung, di situ terrefleksi sehingga membuat kejutan ke jantung dan menstimulan nyaho nenek stimulan. Geus pokona mah kitu geus beuting nek. Sehingga eta jantung beki sehat. Teu, kartos henteu? Kartos teu? Sujud deui urang, maka dalam kondisi sujud, dalam waktu spontanitas, jantung menyuplai darah ke otak. Lamun otak urang teu disuplai darah jeung oksigen akan menyebabkan penyakit komplikasi. Fakta inilah yang membuat Dr. Fidelma Oleri dia menjadi seorang mu'alaf.
Karena subhanallah 14 abad yang lalu Nabi kita Muhammad tidak menerangkan dalam otak kita ada sel pembuluh darah kecil, tidak menerangkan bahwa otak butuh darah dan butuh oksigen. Yang Muhammad katakan adalah kita wajib menjaga sholat 5. Maka lamun urang nuturkeun kanjeng Nabi, saknyana urang keur ngajaga hirup urang. Hoyong hirup tenang hoyong. Hoyong hirup senang hoyong. Lamun hoyong hirup tenang, hoyong hirup senang, jaga kewajibanmu, Allah akan menjaga hak-hakmu. Sakai deui. Kalau kita ingin menjalani hirup senang, hirup tenang, jaga kewajibanmu. Jangan hanya bisa menuntut hak-hakmu sementara kewajiban engkau abaikan. Ingat kawan, bukan masalahmu yang berat, tapi sholatmu yang telat. Bagaimana kita akan hidup bahagia kalau sholat saja tidak? Seberapa besar pun masalah kita, ingat kita punya Allah yang maha besar. Engkau berbisik di atas bumi, suaramu sampai ke langit ketujuh. Bu, Allah telah berikan nikmat beribu-ribu, tapi engkau sholat masih terburu-buru. Allah taburkan nikmat kepadamu semuanya, tapi sholatmu masih semaunya. What's wrong with you? What's wrong with you? Yes. Bu, ada apa denganmu? Sementara orang teh melamun geus menta ka Allah, ngatur orang teh ka Allah. Betul? Seolah-olah orang teh sakabeh kudu dicomponan, tapi orang teu ngajaga kewajiban orang. Sementara orang ngatur ka Allah supaya dipenuhi hak-hak orang. Bu, na teu izin. Maka cobalah engkau lakukan sholat, kemudian pahami betul-betul nikmat yang ada pada diri kita. Lamun dihitung, seandainya sholat kita hari ini diterima, lamun ditukerkeun jeung nikmat mata nu neuleu ayeuna, moal mahi ce. Moal mahi, Pak. Naon sebabna? Allah mere nikmat semuanya, tapi kewajibanmu masih semaunya. Sementara urang barang penta hirup hayang senang, hirup hayang tenang, ari kewajiban ditoler-toler. Matak lamun jalma keur sujud, itu dia sedang menjaga hidupnya. Kenapa? Karena kalau otak sehari semalam idealnya 5 kali pan otak teh. Minimal otak kita mendapatkan suplai darah itu 5 kali sehari semalam. Lamun kurang ti 5 kali, itu akan menyebabkan penyakit komplikasi. Mantap, teu salah Rasul ngajagap, jaga sholatmu, Allah akan menjaga hidupmu. Hoyong tenang, hoyong senang. Mari kita sama-sama menjaga sholat kita, menjaga kewajiban kita, agar kita semua menjadi orang-orang yang bertakwa. Engkau takwa kepada Allah, maka Allah akan berikan kemuliaan. Engkau hidup dengan penuh ketakwaan, Allah akan berikan semua hak-hakmu. Siap. Kama qala Salman kan. तुझे देखा तो ये जाना सनम, प्यारे होता है दीवाना सनम. Tujuan kabeh hayang senang, nyer ka kota geda hayang tenang. Padahal sadaya ge paham, diri bakal tentrem tur ayem. Tujuan kabeh hayang senang.
la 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 lamun diri geus nyomponan sadaya kewajiban ho mere beja kabaraya tong lali jati diri sadayana hamba kuduku maula ka Allah dat nu maha heman tujuan kabeh hayang senang nyar ka kota geda hayang tenang padahal sadaya ge paham diri bakal tentrem tur ayem tujuan kabeh hayang जिंदगी है जन्म है मोहब्बत मेरे गेहे से Bo dangukeun lirikna dangukeun pan urang hirup hayang urang hayang senang hayang tenang jalma dug hulu pet nyawa berang peuting indit poek balik poek neneangan duit ari duit geus loba teu saeutik teu ragu teu mangmang eta duit ditukerkeun deui jeung kesehatan dipake berobat betul aya jalma nu dibere harta banda tapi teu dibikeun ketenanganna aya jalma dibere ketenangan tapi teu dibikeun harta bendana mending mana mending batuk mending dibere sehat bari loba bagus iya naon eta oh caipanna nohon atuh ai herang-herang keneh make ditukerkeun nya herang ditukerkeun eta meureun banget aing kateponna jiga jaer meureun Bo hoyong tenang hoyong senang dibere duitna dibere dunyana teu ngarasa senang nah ini jangan itu jangan duit maloba pakaya ngabuadeg tapi ngadahar ieu asam urat ngadahar ieu koles ngadahar ieu darah aya darah tinggi bisi ceuceuk boga mitoha darah tinggi ulah wakaribut dibawa ka pukemas ajaran heula bere hitut ih teu nyahoeun eta dina jero hitut horeng ce ih sebedil kok aing la ilaha illallah saya kacak-kacak lagu bae ning sedikeun naon kitu ja aing mah teu ngajak seuri teu naon eta dina hitut horeng ce dianggap hina ku urang padahal rabbana ma khalaqta hadza batila Allah teu nyiptakeun segala sesuatu itu tidak sia-sia tidak Rosalinda eta hitut aya manfaatna salah satuna dina hitut teh aya kandungan zat belerang yang membuat kita hidung kita merasa terganggu betul tapi ketahuilah karena zat itulah yang menyetabilkan tensi darah
matak mana nu hitut kudu nganuhunkeun berarti orang tensi darah teh stabil walaupun kentut puak mejus naon deui bobos naon deui angin teu sopan kentut sanajan eta hitut bau horeng eta bisa nyetabilkeun tensi darah matak bisi mitoha darah tinggi kadieu mah uang ubaran insyaallah kelenger eta budak cager henteu batur utah uger nu aya tapi walaupun kentut aya manfaatna keur tensi darah, saya tidak menyarankan kepada Anda semua untuk mencium langsung dari corongnya. Atuh sanajan nya ge hitut kiai atuh badeg mah badeg bae. Nya. Komo. Komo eta hitut jelema beunghar leuwih bau. Atuh hitut mah kumaha nu di dahar ieu. Atuh nu beunghar mah pandahar teh opat sehat 5 sempurna teh. Oke? Opat sehat 5 sempurna. Maena beres dahar atuh cuci mulut buah-buahan. Coba nu miskin opat sehat 5 seubeuh. Erek cuci mulut buah-buahan atuh dahar kejo deui pan. Asa dahar deui henteu. Ayeuna tuh cuci mulut. Matak hitutna ge beda. Nu miskin jeung nu beunghar nya bau keneh nu beunghar da sagala di dahar gitu. Tapi sanajan kitu palebah hitut mah picarekeun keneh nu miskin geura keur kieu nu miskin hitut mun teh dipalototan mah meureun goblok sia mah teu boga otak modal hareupeun aing nyingkah atuh icih miskin mata keur nu miskin mah keur kieu mah ulah yang hitut heueuh sok ampet we heula ampet kitu. Aita nu beunghar, oh beda Kang nu beunghar mah. Kita hidup di zaman didenge keneh, dihargaan keneh jalma loba duit daripada jalma loba ilmu. Betul? Sok nu miskin geura ngomong, ngajedog sia mah. Tuh, tapi nu beunghar, wow boro-boro ngomong, boro-boro omonganana, hitutna ge didenge. Nu beunghar mah ulah komo omonganana, hitutna ge dihargaan. Sok nu beunghar hitut keur kieu. Kumaha? Masya Allah Bu Haji sehat. Padahal mah tengi eta hitutna. Alobatan burayot 7 bulan teh ya. Bo. Eta horeng bisa hitut ge senang hirup. Betul. Senang. Matak boga dunia senangna teu dibikeun. Mana? Ti peuting teu bisa sare. Nah. Betul? Aya jalma saeutik duniana, senangna naudzubillah. Aya tanjan hakan, aya leunca legleg, aya taraje hakan. Arek meuli daging eueuh teu kabeuli, gantar dihirim. Ka mana teh ka mana cuang ka kebon yuk, ngalah naon? Ngalah gantar. Aya iwung kot ditajong ngaranna ge sepak. Cenah hayang geuna mah eta ngalah iwung ditajong ka, ulah dicokel. Iwung nyaho iwung. Pan eta gantar ku teteh di hakanan. Uyuhan eta teteh ngising ti jadi pager. Nya. Bu, matak urang teh hoyong senang. Hoyong tenang. Lamun diri geus nyumponan sadaya kewajiban bantuan. La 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 la. Arek moal. Mending nurutan mending setruk. Mending nurutan hayu. Hayu mending nurutan daripada teteh teu bisa sare. Hanjakal aing teu nurutan. Hayu engke kapikiran di imah, betul? Hayu nurutan. Lamun diri acan dusun. Saya miheulan wae, aneh aing mah. Lamun diri geus nyumpunan sadaya kewajiban.
atuh ulah bari seserian atuh. Nyanyi itu berdinamika guys, harus ada harmonisasi. Atuh ieu mah jagreg teuing sih. Marikan deui. Deuleu karak datang duaan deuleu. Lamun diri geus nyumponan sadaya kewajiban. Masya Allah. Si emak bari mencetan syukurna. La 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 la. Lamun diri hoyong senang, Bo. Lamun diri geus nyumponan sakabeh kewajiban, maka urang kabehan bakal hirup senang. Mana kewajiban urang? Ye. Ibadah mahdoh jeung goer. Aya jalma tuhu ibadah mahdohna goer mahdohna lalai. Aya deui jalma alus ibadah goer mahdohna mah tapi mahdohna goreng. Tah hiji mangsa aya hiji hamba Allah namina Abu bin Hisham. Dia adalah seorang hamba Allah yang istiqomah dalam menjalankan tahajud. Ieu mah lain salat 5 waktu deui, tahajud tara kabeurangan, tara katinggalun, unggal peuting. Satu waktu erek wudu, pas nepi ka sisi sumur aya makhluk bercahaya. Ditanya, "Hei hamba Allah, saha anjeun?" Ternyata eta teh malaikat. Aku adalah malaikat yang diperintahkan oleh Allah untuk mencari seseorang yang termasuk pecinta Allah. Kaget eta Abu bin Hisham teh. Wahai malaikat, adakah namaku di buku itu? Ketika malaikat mencari Abu bin Hisham, oh tidak ada. Coba cari lagi. Abu bin Hisham, wah cek malaikat, kok bisa? Atuh toing. Padahal setiap malam aku melaksanakan tahajud, qiyamul lail, iqra'ul Quran. Siang aku siang, malam aku tahajud, siang aku puasa. Kenapa namaku tidak ada di situ? Kata malaikat, bukannya aku tidak mau mencatat namamu, itu karena Allah melarang untuk mencatat namamu. Why? Lamun aya the question why, maka the answer is becus. Kenapa? Karena engkau sibuk beribadah mahdoh, engkau sibuk tahajud, engkau sibuk membaca Quran, engkau sibuk berpuasa, tapi tetanggamu sakit, engkau tidak menengok. Tetanggamu tidak pergi ke masjid, engkau tidak menyampernya. Naon atuh aing bantuan sok? Onyeng sirikeun wungkul bisa na. Engkau sibuk sholat di malam hari, engkau sibuk baca Quran, tapi tetanggamu kelaparan, engkau tidak peduli. Umrohmu sampai 5 kali ke Mekah, tapi tetanggamu sampai dia kehilangan kehormatannya. Nah, boga hutang ke Bang Emok. Nang ning nang, nang ning nang, Bo, engkau sibuk beribadah yang bersifat ibadah mahdoh, engkau abaikan ibadah goer mahdoh. Maka kumaha cek malaikat, maneh sibuk salat peuting, maneh sibuk maca Quran, eta mah keur maneh. Eta mah keur maneh, tapi maneh ngalongok tatangga nu gering, ta ieu. Maneh nulungan yatim, tak ieu mah boro-boro ka yatim, boro-boro ka tetangga, kadulur sorangan ge kor. Aya bedil. Aya nu koret kadulur. Ai ka batur mabag. Ai kadulur kor. Aya nu kitu. Cekek. Bejakeun. Yo urang boga pagawean sakieu, usaha urang maju sakieu. Buah eta teh doa ti dulu. Buah eta teh doa ti kolot, leres. Buah eta teh doa ti guru, leres. Bejakeun.
bere supaya meke teu hese boga pangabutuh engke teu hese bere da moal rugi mere tatangga mere baraya mere tatangga mere baraya mere ka emma mere ka bapa mere ka emma mere ka bapa yo misalkan dibikeun kabeh pantes eta teh tur luyu pisan kacida maneh jeung kabina-bina koret jaga ke kaduhung bisi hanjakal bari tong kapaksa mumpung ayah bari tong kapaksa mumpung boga teu kawa COD meuni gaya teu kawa COD meuni gaya ulah loba gaya bareng arek moal ulah loba gaya ulah loba gaya atuh heuh pan aya edan kabeh mah urang ngeunaheun atuh mah nya aing doang nu edan ih bo ulah loba gaya mata kewajiban orang teh nu mana kewajiban orang nu mana kewajiban orang teh adalah sebagai hamba Allah pancek Allah dina Quran geuning a'udzubillahi minasyaitonir rajim a'udzu billahi minasyaitonir rajim Bismillahirrahmanirrahim. Punten operator. Lamun mubalik maca Quran, buru-buru ehwan. Lamun mubalik ngomong, pareuman deui ehona. Sing ngarti sebab urang sarua dibayar. Atuh heeh. Siap? Oke lah kalau begitu. Bismillahirrahmanirrahim. Innani anallahu la ilaha illa ana. Innani pareuman deui ehona. Innani anallahu la ilaha illa ana fa'budni wa aqimis sholata lidzikri. Innani anallahu sesungguhnya aku ini adalah Allah cek Allah. Allah ngakukeun yen zatna teh Allah. Allah ngakukeun yen dirina teh Allah. Jeung cek Allah la ilaha illa ana eueuh deui pangeran, eueuh deui illah anu hak wajib diibadahan, hak wajib ditaati, parentah sareng laranganana kecuali aing cek Allah. Illa ana kecuali aing cek Allah. Maka fa'budni maka kudu ibadah anjeun ka kami. Wa aqimis sholata lidzikri dan tegakkanlah salat untuk mengingatku. Matak jalma salat ciri eling ka Allah. Urusan teteh naon ditarima jeung henteu urusan Allah. Nu penting urang sebagai hamba geus ngalaksanakeun kawajib. Syukur-syukur ge dianteur ku kahusuan. Betul? Syukur-syukur dianteur ku kahusuan. Minimal lamun urang teu bisa husu dina salat, minimal dina 3 tingkah. Naon cenah, Bu? Lamun urang teu bisa husu salat sakabehna minimal tina 3 hiji nalika keur maca inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras ta eta kudu dibarengan ku hate cek urang teh lisan mah inni wajjahtu wajhiya lilladzi fataras samawati hate urang hadirkeun tah keur maca eta. Nu kadua minimal urang husu dina nalika maca iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in keur salat teh tah keur maca eta teh hadirkeun hate ulah malaweung iraha si asih nyamper teu kadenge-denge geuning motor aing bisa kaberangan tuh
gara-gara mikiran esih teu nyamper ngadenge suara motor tidit tagening datang meureun cek hate erek sujud erek ruku budak 3 4 gara-gara mikiran naon esih padahal si esih mah keur dangdan kene can nyamper can naon nu kadu 3 minimal urang husu teh keur nalika maca assalamu alaika ayyuhan nabiyyu minimal 3 tempat urang husuk dina eta salat hiji dua tilu mangga ajaran ke dina salatnya punya so ajaran ke dina salat bila perlu ajak salaki ibu pak naon hayu urang buktikeun naon anu ceuk kiru hay sok ajak salaki teteh salat ulah loba teuing 2 rakaat de peuting ieu witir 3 geus ulah loba teuing bisi utah ajak salaki panghareupna teteh di tukangna beres salat sok ngadoa tobat 2 nana beres tobat beres minta hampura ka Allah tuluikeun teteh minta hampura ka salaki minta hampura ka teteh sarua masya Allah bakal karasa ku teteh ketenangan sanajan di dapur beas geus beak duit geus ipis yakin ketenangan bakal dibikeun lamun urang boga duit atuh urusan leutik gede mah eta mah relatif betul gitu matak moal hariwang moal salempang ajak salaki buktikeun dina 3 tempat sing husu hiji inni wajjahtu 2 iya kana abu 3 assalamu alaika sok buktikeun beres salat 2 nana silih gabrug akang hampuranya ih teu salah sia mah cek salaki aing nu salah ih henteu lain kakak nu salah kami pamajikan henteu lain maneh aing salah tungtuna gara-gara silih salahkeun nya oh jadi pasea deui eta malah mun 2 nana salaki jeung pamajikan silih naon silih ngaku salah bakal tenang hate begitu salaki minta hampura nyi hampura nyanyi kakak bisi mimpin loba salah rumah tangga lain deket karena ridho Allah kalah deket karena bandon Allah jaka kakak poek hate teteh dina hate caang pasti dina hate teh ngagetar pasti naon rasa dedeuh kanu jadi salaki kaya ne langka wong sejagat buana bagus rupa ayu kaya satria jungjunan ho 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 cuma suami kula hampura nyanyi ha jungjunan lato lato sing jadi idaman bareng arek moal ho sok bareng ha jungjunan sing jadi idaman demi bulan dan bintang kulo moh pisan jungjunan ayo geus kumaha jalan lagi boga lato-lato ih naon salah gitu nya kulantaran lalaki boga lato-lato matak lamun lalaki boga kahayang tereh nangtung lamun geus nangtung babari diuk beda jeung awewe boga kahayang tapi gede keneh ka isin matak hayang-hayang ya diajak ku salaki api-api embung diajak teh bikang mah hese daek lamun geus daek hese eureun aya nu kitu. Padahal mah ingin nyaho jorona mah geus empot-empotan eta ka. Engkau tidak bisa membohongiku engkau. Begitu diajak, ayo hareupeun salaki mah. Nyi, sare yuk. Gawe ngajakan sare.
indit we ka dapur salaki kumaha cek pamajikan hatina abang Toyib abang Toyib bungah diajak ku salaki teh sebenarnya mah ngan gede ka is matak awewe malah mun diajak hese hurung ngan lamun geus hurung hese parem beda jeung lalaki aya lalaki malah mun keur hayang babari nangtung ngan lamun geus nangtung teh tereh diukna teh atuh kok geus cicidu mah peh koyoyot be akur bo jadi inti na urang kabeh ge ngudag katenangan hayang tenang hoyong yuk tunaikan kewajibanmu betul maka diajar urang kabehan hiji nyaeta supaya hirup urang tenang hirup urang senang sambungkeun deui silaturahmi sebab eta horeng silaturahmi teh matak ngadeukeutkeun milik manjangkeun tuh manjangkeun umur ngeberkah umur ku ladang silaturahmi alhamdulillah abi ge kamari silaturahmi tak ka mana ka Karawang ih alhamdulillah teh ladang silaturahmi teh meunang dus kulkas nya teuing di dieu mah teh dus naon engke lumayan teh jeung di kilo teruskeun nu kadua watu tia man haromaka teh urang daek mere kanu koret eta alus teteh barang bere kanu bere lain alus eta mah balas jasa teteh bager kanu bager mah eueuh leuwihan tapi teteh daek mere kanu koret ta eta leuwihna kakak barang bere kanu hewa ka kakak atuh gagah sakitu mah tapi kakak barang bere kanu sok mere ka kakak atuh lain gagah lain naon eta mah balas jasa budak TK ge bisaeun nu hese mah urang daek mere kanu dolim ka urang daek mere kanu hewa ka urang daek mere kanu sok ngomongkeun urang bisa nang ning nang nang ning pan hawana teh urang mah kitu kanu hewa ka urang hewaan deui betul kanu ijid ka urang atuh kanu nyicingkeun ka urang tahapan urang mah kitu sarua gelokna padahal cek Rasul wa idza qaddaro ghafaro di mana anjeun narima pilara ti batur urang narima kagorengan ti batur maka bisa urang ngabales kagorengan eta bisa urang ngabales keburukan ti batur tapi urang leuwih milih ngahampura ta eta teh alus cek Rasul mah saking alusna hiji dipika cinta ku Allah dua dilindungi ku Allah tilu diasupkeun ka surgana Allah mantap kade kartos henteu teruskeun nu kasabaraha nu katilu wa ta'fuwa aman zalamaka daek ngahampura ka jalma anu dolim ka anjeun teh memberi maaf teh moal matak ngabangkrutkeun hirup mere maaf ka batur teh moal matak ngahinakeun hirup tapi justru kalah ka luhur darajat komo lamun daek menta hampura matak ulah aneh ka kunaon jalma nu parasea jalma anu keur pasea nya sanajan deukeut teu ngaromong mun ngomong ge kalah silih hahaok silih gorowok kunaon cing sebab jalma nu keur pasea mah hatena keur pajauh munasabah jalma nu keur pasea mah ting gorowok kitu da sia nu kituna mah maneh nu kituna mah ngomong cabok ku aing go cekek ku aing nu hiji nyabok nu hiji cekek tah kunaon jalma nu pasea silih gorowok itu karena hati mereka saling menjauh dan mereka sedang mengusahakan agar suara mereka sampai ke hati masing-masing mantap geura teteh tingali geura jalma nu marah nu ambek pasti hahaok popolotot naon sebabna keur jauh hatina tapi lamun urang bisa ngahampura karena kesalahan batur itu jauh lebih hade hiji mangsa Abu Bakar As-Siddiq kerujuk kumpul sareng Rasulullah sedang berbincang dengan Rasulullah datanglah seorang Arab Baduy tu puguh-puguh nyarekan ke Abu Bakar
Maka Abu Bakar hanya diam. Abu Bakar hanya memberikan respon senyum. Kemudian Arab Baduy pergi, tapi telila datang deui. Marah deui, leuwih parah ti nu kahiji. Abu Bakar masih tetap senyum, masih tetap stay cool. Cool kalem. Masih tetap masih tetap hening. Malah daripada ngalayanan Arab Baduy, Abu Bakar As-Siddiq kalah tersenyum. Bahkan Rasul pun ikut tersenyum. Tapi nu katilu kalina Arab Baduy datang deui, nyarekan deui leuwih parah tibatan nu kadua. Tah tidinya Abu Bakar kapancing sebab dicarek, dicaci, dimaki ku Arab Baduy, kapancing emosina ditembalan ku Abu Bakar As-Siddiq. Maka Rasulullah berdiri kemudian meninggalkan Abu Bakar As-Siddiq sambil beliau kecewa. Maka aneh Abu Bakar teh nangtung ngudag kasaha ka Rasulullah, bertanya, "Ya Rasulullah, apa yang terjadi? Kenapa engkau pergi meninggalkanku dan engkau marah kepadaku?" Apa kata Rasul? "Ketahuilah wahai Abu Bakar, ketika Arab Baduy datang pertama kali untuk mencarekan dirimu, naon atuh? Untuk memarahimu, kemudian engkau masih diam, malaikat turun dari langit dan mendoakanmu, bahkan membelamu, membantah ucapan orang tersebut. Nu ngabela teh malaikat. Kemudian engkau yang kedua masih diam, malaikat turun yang kedua kalinya, bahkan lebih banyak daripada yang datang pertama kali. Mereka semua mendoakanmu, memintakan kesejahteraan untukmu, dan aku pun senang melihatnya. Tapi ketiga kalinya engkau malah ikut membantah dan menjawab cacian tersebut, maka malaikat seketika pergi meninggalkanmu dan setan pun datang menghampirimu. Maka aku tidak suka berkumpul dengan setan, aku pun kecewa kepadamu karena engkau tidak mampu menahan amarahmu." Bu, sing ingat, lamun urang keur ambek eta teh berarti urang keur dibaturan setan. Nah, kartos. Jadi intina urang kabehan lamun arek hayang nuturkeun Rasulullah, minimal dina tilu naon? Dina tilu tingkah. Hiji, daek nyambungkeun tali silaturahmi. Nu kadua, daek mere kanu koret atawa jalma anu hewa ka urang, jalma anu dolim ka urang. Nu katiluna daek ngahampura jalma nu dolim ka urang. Kartos. Nu kadua tadi, salasun man kunna fihi awahullahu fi kana fihi. Tilu perkara lamun urang bisa naonana ngalakonanana, urang bisa ngalakonan hirup nu seperti tilu perkara. Mana? Man idza u'tiya syakara, saha jalma nu dibere nikmat ku Allah syukuran. Hirup mah dua jalanna, dibere aya syukur, dibere eueuh sabar. Nu aya ku syukurna bakal jadi ganjaran, nu eueuh ku sabarna oge bakal jadi ganjaran. Sebab aya harta banda mah tinu halal bisa makena bakal jadi hisaban, tinu haram ulah komo bisa makena teu bisa make, ulah komo teu bisa make sanajan bisa makena anggar jadi siksaan. Tinu halal urang bisa makena jadi hisaban, teu bisa jadi siksaan. Matak dibere nikmat ku Allah sing bisa syukur. Al Imam Ghazali Hujatul Islam nyaurkeun dina kitab Ihya Ulumuddin bahwa Allah maparina nikmat ka urang teh sautak saeutikna teh 5 kategori. Sabaraha? Hiji, nikmat nu dibikeun ku Allah teh nikmat harta benda. Naon cenah? Aya anak harta lain. Harta, bahkan harta yang paling berharga
Istana yang paling indah. Terima kasih emak. Terima kasih bapak. Ya bu, bu, gerak tinggali. Salaki ambek ka ibu sempit dadat tuh. Salaki ambek baud ka ibu lega tuh alam dunia. Sempit, ngadak-ngadak sempit, matak tak. Ketenangan teh eta teh. Ketenangan teh eta. So, imah ublug ablag, ulah imah, ulah dunia, imah we ublug ablag. Da di baudan ku salaki mah sempit atuh. Betul teh? So, Kak, Pak, pamajikan buat baud jamotrot deh pamajikan. Nya. Ditanya ku salaki. Lain nembalan kalah ke ngebalior. Aya nu kitu. Salaki ilit we ngacaprak eta. Palebah nanya salaki mah teu dijawab. Ai salaki geus ilit ngabalieur manehna. Ngacaprak sorangan. Lamun ka dieu mah ku bapak jiga kieu meureun dia. Aya nu sok kituran aya. Eling. Eling. Sebab loba bikang cilaka lain tara salat. Loba bikang cilaka lain tara ngaji, lain tara puas, tapi teu syukuran kana pamere salaki. Teu taat kana jadi salaki. Loba bikang cilaka lain tara salat. Loba banyak istri mampu menjaga hubungan dengan Allah tapi tidak mampu menjaga hubungan dengan suaminya. Bu, jika kau perlakukan suamimu seperti raja, ingat bu, jika ibu memperlakukan suamimu seperti raja, ingat pasangan raja adalah engkau akan jadi ratu di hatinya. Atuh bijil make daster datang ratu dari Ruyuk Awi. Pak tuh mata aing mah teu hayang nanya lalaki mah. Heeh. Teuing eta lalaki mah kitu. Di mana-mana ge ngulahek we. Heeh. Kitu. Lalaki mah kitu. Ulah waka ngomong lalaki mah seuri ge seuri teu ka ciri. Da eueuh soraan seuri lalaki mah ukur euyag tak wungkul. Emang teteh celembeng bibir. Gitu. Matak eta bikang mah bibirna dua. Emang gitu. Nu luhur bikang mah luhur paragi ngomongkeun batur. Eta nu luhur paragi naon? Paragi monyong. Nu handap paragi menta hampura. Naon? Hoyong dianggap ratu ku salaki. Jadilah engkau perlakukan suamimu seperti raja. Bersyukur sebelum kepada Allah, berterima kasihlah kepada yang memberi nikmat kepadamu. Wasilah makanya Allah hakikat nama. Tapi wasilah nama salaki nu nyiaran napakah. Betul. Suamimu kerja siang malam banting tulang dibanting-bantingkeun. Melaan naon coba? Melaan kacang. Ya. Matak lamun salaki saminggu teu magih kacang. Lieur. Tapi lamun salaki loba teuing ngadahar kacang, mencret. Betul. Perlakukan dia seperti raja, maka engkau akan menjadi ratu di hatinya. Betul? Hoyong dianggap ratu, hoyong. Nya minimal atuh teteh teh ka salaki. Pernah teu teteh salaki keur molor di deukeutan ku teteh? Heuy, salaki keur molor deukeutan ku teteh, pernah? Ajaran, salaki keur molor nya, teteh deukeutan kieu be teteh teh. Nya.
kumaha cek teteh memandangmu padahal salaki peureum kotok kieu biasa lagi teh cek teteh memandangmu kumaha cek salaki najis lamun salaki sare deketan ajaran kunaon sebabna orang tidur ekspresinya jujur naon cenah kalau dia capek kelihatan capeknya kalau dia sedih kelihatan sedihnya kalau dia susah kelihatan susahnya kalau dia malu kelihatan kemaluannya naon teteh ngadeukeutan salaki pandang wajahnya doakeun ku teteh ya Allah ampunilah wajah ini dengekeun aing lo kaseurik bacaan anggeus ya Allah ampunilah wajah ini karena wajah inilah yang setiap hari menjamin kebahagiaan kami wajah inilah siang dan malam yang terus memperjuangkan hidup kami tak ayal setiap hari kalau siang dia kepanasan tibanya malam dia kehujanan salaki teteh mau duit ka imah ting ladang naon bisa saja uang yang dibawa oleh suamimu ke rumahmu adalah ladang naon coba motor gadean mobil cicilan kermelaan anak pamajikan berang kapanasan peting kahujanan nepikeun ka awak pinuh hapuran hirup para rusing di udah gelising nepi ka gering laja-laja ubaran laja-laja laja-laja mak keur naon marud laja jeung naon bapak sia hapur mak paingan Asep peuting kaget ay gitu Asep asup ka kamar emak ay gitu sugan teh nu nangkarak bengkang eta teh babinsa nah geuning apaan eta cenah loreng horeng eta tonggongna pinuh ku hapur beusi nah tonggong anda hapuran kulit anda burik parud laja secepatnya campur dengan minyak tanah hayang tereh cager duruk sekalian cager siang geus moal kambuh deui eta mah ih euceun mah teh nyahoan nya nya eta mah kalpanak lain ubar lain kalpanak mah lain ubar hapur eta mah ubar batuk heeh pangge ge leungit jeung teu korona jeung moal batuk-batuk deui moal Bo, karunya kasalaki suamimu dia terkadang berusaha mencari nafkah dengan tenaga seadanya kondisi yang lemah kadang-kadang di tempat kerja dicarekan ku batur teteh matinya kadang-kadang di tempat pagawean dihina ku batur encan dipanggih jalan mahena pendak jeung Jayanti nyaho Jayanti janda ditinggal mati eueuh Jayanti pendak jeung janda KTP apal KTP kolot tapi pulen eueuh janda KTP aya ge Mahmud Abbas mamah muda baru anak satu eueuh Mahmud Abbas pendak jeung janda Hitachi nyaho teteh janda Hitachi hideung tapi cihuy mata ketika suamimu pulang ke rumah netralkan semua energi negatif yang ada di luar ketika suamimu bisa saja dia melihat bemper yang lain yang lebih aduhai aduh seksinya tuh dulu korban dulu atuh gampang ulah waka santri ustad ge saruan bekieun ih kopiah mah bisa ditendon atuh maknya tuh mau motor bari peureum kami ih nabrak atuh eta mah nempo bemper atuh kadeuleu ieu lumayan bae nya mending istighfar deui bo suamimu pulang
netralkan racun yang dibawa dari luar. Kalau ibu tidak menetralkan, jangan sampai ada bunga yang lain di luar rumah. Aku takut sayangmu, aku takut rindumu, pada odah, pada odah. Atuh gara-gara salah kita teh kapicut ku od. Ada kumaha coba? Cukup saja, jangan sampai di luar rumah kita. Kalau ada makanan di depan, di sini tidak ada. Oh, ada udah hakaneun nginum enggeus. Kayak ada manis-manisnya gitu. Kunaon di mah cai herang teh rasanya. Bu, lanjut. Maka netralkan. Teteh mah teu karunya nya. Seorang suami, mungkin suamimu bukan orang yang pandai mengutarakan kasih sayang. Dengein. Mungkin suamimu bukan orang yang pandai merayu. Mungkin suamimu bukan orang yang romantis. Dan mungkin suamimu bukan orang yang pandai mengutarakan kasih sayang lewat kata-kata. Tapi percayalah, tenaganya habis untuk memperjuangkan rumah tangga. Sampai kesehatannya berkurang. Sampai dia lupa untuk meluangkan waktu dengan saudaranya. Sampai dia lupa untuk meluangkan waktu dengan sahabat-sahabatnya. Nepi ka teu kaburu ngusup-ngusup acan. Aya tukang ngusup di aya. Asli? Anjay. Ai dedeh teuing. Hidup ngusup hidup. Da eueuh deui nu pangalus nama tukang ngusup. Teh nyahoeun, ulah sok nyacad kanu tukang. Sebab eta tukang ngusup kitu-kitu ge boga karomah. Teh nyahoeun sia mah teh nyahoeun. Dengekeun heula geura. Eueuh deui pang sabar-sabarna tukang ngusup. Oh, deuleukeun ku teteh. Lung habis berbatang-batang ikan belum. Anjay. Eueuh deui pang sabar-sabarna tukang. Matak lamun rek diajar sabar ka tukang. Hiji karomahna teh. Dua, eueuh deui nu pang alus-alusna hate pagawean tukang husnudon, tarasuudon, tukang kamari ge ngusup teu meunang. Tapi indit deui tah si haram jadah. Bahkan eta koja, wadah lauk koja. Naon di dieu wadah lauk ngaranna? Hah? Heueuh eta koja, kamari ge sidik ngusup tara meunang. Eta geus mawa deui koja gede dibawa. Berarti kan si eta mah hatena alus. Teu goreng sangka ka Allah. Emang teteh boro-boro ka Allah kasalak goreng sangka. Yo bisi kebenaran salah kita teh tukang ojek. Pan aya tukang ojek mah urusan. Aya parawan diangkat, budak sekolah diangkut, aya nini dikaitkeun. Nu penting meunang tageuning. Da lamun salah kita teh teu moal duit pasti teh man bakat babaung we ka dituna teh. Heeh? Tuh. Ieu masalah kita teh tukang ojek, jalan ka dieu kan nanjak mudun, jaba renjul. Ai penumpang rupa-rupa. Mawa parawan opan tukang dangdannya. Gitu. Kiwari mah kiai loba bikang gegeliseun kapan. Gitu. Ai make up nyaah, ai wudu teu nyaah. Gitu. Matak loba beungeut, ai beungeut Korea, ai cokor-cokor Afrika.
Wah beut mah herang ai punduk hawuk gitu. Ai parapatan eta tukang ojek mawa parawan aya ucing ngalewat jegog be biwir panumpang kana naon kana tonggong salaki balik ka imah nu wayaki karak balik biasa marema cenah pas dibawa jaketna astagfirullahaladzim biwir saha atuh ieu disarwakeun jeung biwir manehna dina jaket mah alus ngadaun seureuh barang manehna mah ngaca mah jebleh nya encan anggeus masalah biwir buuk panjang kadolo buuk saha atuh ieu di ieu mah alus ieu mah geuning galing muntang manehna mah pan jogjog buuk teh nya nanyakeun ka salaki sieun dicabok akhirna mah naon nyang heuy be di dapur bari nyekelan buuk gara-gara rambut itu hari-hari ku cemburu oh aku takut gara-gara rambut itu hari-hari ku terganggu oh engkau bohong ada rambut lain rambut cinta rambut siapa kagok edan ai atuh kiai jangan ngaji zaman kieu teu rame mah nyaho aing ge nu hiji api-api hayang kiih teu balik deui nu kadua api-api aya tamu betul mantak doakeun tanu balik teh mudah-mudahan ulah dipegat jurig nya mantak ulah suud erek diajar husnudon ka tukang dua ka romah tukang useup teh gitu tilu tukang useup mah ulah komo jeung jalma jeung sato ge silaturahmi sia mah teu nyahoan ih sia mah dibejaan ku aing teu nyahoan ih yo salaki batur mah jeung jalma ge teu nanya salaki teh mah alhamdulillah poro ka jalma jeung lauk ngomong kamarana atuh lauk sia mantep tah henteu mantep berarti salaki teteh mah oh pokokna mah out of the box pokokna mah oh pokokna mah di luar normal pokokna nya atuh eus teh salaki teteh ngeuseup mah teu masalah da si eta mah ngeuseup ge bari ngadaguan lohor ieu nah matak lamun salaki rek ngeuseup tong poho pak naon meh dilaga terakna kohil laga terakna peci baju sarungna bikeun jeung sajadahna ulah poho kana salat najan arek nguseup ge bekelan sajadahna bekelan pak naon jig rek ngeusseup mah ngan ieu ulah poho salat tuh geletak we maot salaki teteh atuh insyaallah najan tukang ngeusseup ge salamet begitu ditanya ku malaikat man robbuka da sok salat wa man nabiyuka wa ma imamuka geuning ngomongna kitu di jero kubur pan di dunia mah henteu sebab si eta mah di duniana tukang nyieunnan lauk suing deuleu tukang son kasinggung meureun deuleu nok ngana udah sok nyep bejakeun aya hayang suing sok ngareuseup bo lanjut jadi ulah suudon mau sabar ya nukat tilunya nukat tilu wa idza godoba fataro lamun urang boga pi ambekeun boga pi nafsueun nya tahan sing bisa nahan jalma nu bisa nahan ambek eta jalma gagah nu kitu jawara
Jalma nu bisa nahan ambek tak eta jalma teh nu kitu bakal dipika cinta ku Allah, bakal dibilindungan ku Allah, bakal diasupkeun karena surgana. Mata orang cerdas kalau marah dia akan memilih diam. Marahnya orang yang berilmu itu diam. Lain nyak kawas awewe lain. Gitu, lain celembeng bibir bikangen teu. Marahnya orang berilmu itu diam. Salah kita teh cicing we diam. Eta berarti manehna eta heueuh, dilakban meureun sungutna. Gitu. Nya, matak teteh ge kade. Ulah sok babari marah tak ka anak. Kunaon anak urang tara betaheun cicing jeung kolot, loba teng dijampe. Sehingga anak urang teh leuwih milih cicing kumpul jeung baladna. Mending keneh cicing di imah babaturanana, cicing di imah mah beak digelendeng ku kolot. Betul? Jadikan anakmu sahabatmu agar mereka mendapatkan hak mereka. Komo lamun dipika anak teu diajarkeun Quran, dangukeun. Man razaqahullahu waladan walam ya'lamhul Quran illa kana kullu dzambin ya'maluhul walad ala abihi. Barang siapa yang dikaruniai anak kemudian tidak diajarkan tentang pemahaman Al-Quran, maka setiap dosa yang dilakukan oleh anak akan ditanggung oleh bapaknya. Anak kakak teu paham kana Quran, maka nu doraka lain anak, bapak. Anak nyieun dosa moal ka anak, ka bapak. Diitungna. Mantak yuk ajarkeun Quran ka anak. Disinilah letak kita bersyukur kepada Allah. Syukuran lamun di lembur urang aya madrasah, lamun di lembur urang aya pasantren, lamun di lembur urang aya kiai, aya ustad. Itu meringankan kewajiban para orang tua yang lemah dalam pemahaman Al-Quran. Ku bapak henteu pan, ku batur henteu, anterkeun atuh ka pasantren. Lebih baik kita menangis di dunia jauh dengan anak daripada kita menangis di akhirat gara-gara ditunjuk rorek ku anak. Cek anak, ya Rabbana khud lana haqqona min hadzal rajul. Cek anak, kumaha Pak? Gusti cokot hak kami ti ieu lalaki, padahal eta lalaki teh bapak manehna nu ngobiayaan manehna, tapi di akhirat eta anak wani nyarekan ka kolot. Bu, jangan sampai anakmu menjadi musuh. Na'udzu, doakan almarhum yang telah meninggalkan kita semua, merupakan putra daripada Bapak Haji Ano. Semoga menjadi anak yang soleh, anak yang abror. Walaupun begitu, beliau telah melakukan tugasnya sebagai anak, belajar di pesantren Miftahul Huda Manonjaya. Makanya tadi ada guru kita dari Manonjaya memberikan kekuatan untuk keteguhan hati kita. Itu adalah asbab dari kesolehan almarhum. Bu, jangan sampai anak yang kita urus menjadi anak yang tidak berbakti. Jangan sampai kita membesarkan anak hanya untuk menambah hisab. Jangan sampai kita membesarkan anak yang akan menambah beban kita di akhirat. Tapi besarkan anak yang akan memberikan mahkota, kedudukan, derajat yang tinggi di akhirat nanti. Dari apa? Dari kesolehan anak-anak kita. Pak, kita tahu bagaimana susahnya mendidik anak. Untuk itu, mulailah dari diri sendiri. Ibda binafsi. Jadilah anak yang soleh. Hari ini kita adalah orang tua, tetapi kita adalah tetap seorang anak di mata orang tua. Walaupun orang tua kita sudah tiada, walaupun orang tua kita sudah meninggal, mereka tetap mencintai kita. Mereka tahu kalau kita taat, mereka tahu kalau kita maksiat. Maka jika kita tidak mampu memberikan hadiah kepada orang tua kita, jadilah anak yang soleh dan solehah. Jika engkau seorang istri, jadilah istri yang solehah. Itu adalah hadiah terbaik untuk orang tuamu. Sekali engkau membangkang kepada suamimu, bukan hanya suamimu yang kecewa, orang tuamu pun ikut kecewa karena melahirkan anak yang tidak berbakti dan anak yang membuat orang tua malu karena gagal mendidiknya.
Jangan sampai orang tua kita dicap sebagai orang tua yang gagal dalam mendidik anak gara-gara kita egois dan mementingkan kepentingan kita sendiri sehingga kita melawan kepada suami. Jangan lihat suamimu kurang ilmu, jangan engkau menghitung suamimu kurang jabatan, jangan engkau melihat karena pemberian suamimu sedikit. Seperti apapun suamimu, dia adalah imam untuk mencari ridho Allah dalam rumah tanggamu. Maka nasihati suamimu ketika dia keliru dan ikuti suamimu ketika dia benar. Istiqomahlah dalam benar dan kesabaran. Tawasobil haqi wa tawasobil sabr. Nasihati suamimu, kunjungi ibunya. Sambunglah dengan ibunya. Ketika seorang anak ditinggalkan oleh orang tuanya, putuslah benang ijabah antara dirinya dengan Tuhannya. Dan yang kedua, gelaplah pelita dunia. Ketika seorang ibu meninggal, maka putuslah benang ijabah antara anak dan Allah. Kita sudah tidak punya kesempatan akses eksklusif, akses khusus. Kalau seorang ibu meninggal duluan, maka seorang anak akan kehilangan akses khusus kepada Tuhannya. Maka yang masih punya orang tua, manfaatkan baik-baik. Surgamu ada pada ridhonya dan nerakamu ada pada murkanya. Katakan kepada suamimu, jangan lupa atas jasa orang tuamu. Jika suamimu memberikan uang kepada orang tuanya, itu adalah hak mereka dan kewajiban mereka. Walaupun semua diberikan kepada orang tuanya, itu belumlah cukup untuk membalas kebaikan mereka. Yang penting suamimu tidak berat sebelah. Yang penting suamimu tidak dolim kepadamu. Kecuali dia berikan kepada orang tuanya, sementara dia mengabaikan dirimu dan anak-anakmu, baru itulah suami yang dolim. Kalau kedua-duanya diurus, harus bangga. Engkau berarti memiliki seorang suami yang berbakti kepada orang tuanya. Jangan sampai engkau mau memberi orang tua, tetapi terlambat karena orang tuamu sudah pergi terlebih dahulu menemui Robnya. Dan engkau hanya disiksa oleh rasa kerinduan yang dalam, ingin memberikan hadiah, ingin memberikan kegembiraan kepada orang tua. Tapi sayang, orang tuamu telah kembali ke rahmatullah. Maka jangan sampai kita disiksa oleh rasa rindu. Kama kola endis al husna, rindu ibu. Teruntuk para suami, para laki-laki, jadilah anak berbakti. Tanpa orang tua, hidup kita tidak akan seperti ini. Tanpa orang tua, kita tidak akan pernah dihormati oleh orang lain. Kehormatan yang kita miliki hari ini, itu adalah pengorbanan orang tua kita. Ibu, semua rasakan getaran kasih sayang orang tua dalam hati kita masing-masing. Sampai hari ini masih terasa kasih sayangnya. Walaupun orang tua kita sudah menyatu dengan tanah, tetapi semangatnya, keikhlasannya ada dalam tubuh kita, ada dalam darah kita. Engkau hari ini memiliki kedudukan, itu karena doa orang tuamu, bukan karena kepintaranmu, bukan karena ilmumu, dan bukan pura karena titelmu. Itu semua adalah dari orang tua. Ibu, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh.